Aling aling halarangan wae tuh lah. Aling. Ini nih jalan, jalan. Aling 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 halarangan. Masuk vlog ini. Halangan wae. Aku juga mau Ceu Idar. Siapa sih? Aku mau masuk YouTube-nya Ceu Idar dong. Halangan wae. Halo guys. Halo guys. Kita baru beres Rabu Seru. Ya, Cek, Rabu Seru, Cek. Capek. Halangan wae. Kumaha sih? Ceu Idar tadi promosikeun heula produk Ceu. Tong halalangan wae tuh ah, awas awas awas. Dangukeun Sunda Cosmo. Tong halalangan wae, tong halangan wae. Ada ada halangan wae. Tong hilap Indo Cosmo. Nah. Indo Cosmo jam 6 di Radio Cosmo. Bom dangdut tergoda sih. 105,8 FM. 105,5 Radio Cosmo Bandung. FM. Joget atuh. Sok ah. Di Bandung I love you nih. Tong halalangan wae atuh ieu teh urang teh rek ngider. Tong halalangan wae awas. As tong halalangan wae hei. Tong halangan wae atuh ieu teh kumaha ngahalangan wae. Tong halangan wae geus cicing awas. Batur kelempang teh ngahalalangan wae ieu. Awas tong halangan wae. Hei. Tong halangan wae. Eueuh halangan. Urang kerek balik teh ngahalalangan wae. Nya. Tong tong halangan wae we. Awas awas. Ieu ngahalalangan wae ieu teh keur nyieun naon sih? Jeung ngahalalangan wae. Awas tong halangan wae. Ieu ngahalangan wae ieu teh kumaha sih? Ngahalangan wae. Mari dia bedol. Ngahalangan wae. Kamu ngahalangan wae kunaon sih? Batur dek ngaliwat jeung ngahalangan wae. Naon ieu teh ngahalangan wae atuh ah. Kunaon sih kumaha sih? Kumaha sih ngahalangan wae batur keur leumpang. TikTokan eta mah, Ceu. Ngahalangan wae jalan batur urang rek balik. Tuh urang halangan wae. Halo guys. Halo guys. Halo guys. Ribu guys. Ngahalangan wae ah mo. 1 2 1 2 1 2 1. Tong halangan wae, hei, tong halangan wae, tong halangan. Tong halangan wae. Kunaon sih kan kikitu mah tong halangan wae. Keur TikTok kan Ece. TikTok, TikTok. Aduh. Rabu seru, seru banget euy. Weh. Ngalaon eta. Tingali gerak ti dieu sok tingali. Tingali barudak keur ngalaon urang mah teu ngarti tingali itu. Tingali kikituan tuh. Tuh tingali itu kikituan. TikTok aja ayeuna mah. Tuh gerak tuh nanaonan kikituan. Titotan. Tingali itu gerak tuh nanaonan kikituan. Tuh tingali itu, tingali itu, tingali nanaonan. Tuh tingali nanaonan. Ngan ieu eueuh nu make rok mini euy. Rok jumbo unggul ya. Rok zona jumbo. Nanaonan teteh tuh. Woi. Nanaonan eta? Goyang TikTok. Naik motor. Astagfirullah. Dah apa? Dah apa? Oh, nu make rok mini euy. Di mana di mana? Di sini. Rok mini na teh rok mini hideung. Lain eta mah Nopi Rizky. Tuh tingali. Ini kamera giniin aja. Tuh tingali tuh. Gitu ya. Naon? Ini ada yang megang ini ya. Coba sok tingali tuh nanaonan eta sok. Cek urang mah dah. Ayo Cek TikTokan Cek. Tuh, aku mah bukan petiktok. YouTuber, YouTuber ya? Bukan, aku mah YouTuber, YouTuber Bang. Aku mah lagi berjalan-jalan di sini. Jalan-jalan nanti di dieu we terus. Ah, tingali tuh. Ini ada yang nelpon nih, siapa nih? Handphone siapa nih? Bukan. Sayang cenah ah, sayang cenah. Aduh, aya nu nelpon aduh. Sayang aduh. Aya nu nelpon. Pakai pakai emot love deh sayangnya juga. Aduh. Telepon ti kabogona. Woi. Telepon ti kabogona euy. Namanya Abi emot love. Ini Abi. Bukan Abi, ayah. Telepon ti kabogona euy. Bunda. Telepon ti kabogona. Umi Abi. Tasya udah punya pacar belum? Kalau enggak Kang Ajay mau daftar. Kamu ngomong-ngomong pacar, kamu udah punya pacar belum? Aku nggak punya pacar. Ih, kurang ajar, Nasmi. Bohong deng, punya punya punya. Udah punya? Punya, Cek. Tapi Bener. Sebenarnya proyekan aku mah kamu bukan sama Ajay. Sama pacar. Proyekan. Proyek. Jangan sama pacar. Terlalu Kamu udah punya pacar belum? Belum. Numbal proyek. Ah, brengsek. Oh, iya, Sampai bagus, baik hati bagus. gini. Baik hati. Baik hati. Tapi lagunya lagu apa ya? Emang iya tuh. Iya. Enggak. Ya, kemana cenah bet Boys a liar. Gitu. Boys a liar. Iya, Aduh. aku. Hayang jeung Tadi ulang. hayang jeung budak UIN. Hei, aku pulang duluan ya. Yuk. Ya. Yuk, mari. Bye bye. Ayo. Pulang duluan ya. Bilang hati-hati ya tuh. Hati-hati atuh. Iya, iya, makasih. Aku pulang duluan ya. Iya, iya. Bilang Hati-hati atuh. Nah, ya, ayo, ayo. Woi. Pulang ya. Kamu temiluan emang bisa? Ih, mending gini deh. Gini atuh mampir biar bisa kita bisa lihat. Kamera di depan. Tuh mendingan. Depan akseri. Eh, dah. Kenapa nggak berdiri? Gini, gini. Nah. Eh, dah, nih. Ini bisa kasih. Eta. Hari kalian ini janjian? Enggak. Ya, kita bunga-bunga temanya hari ini. Nah, apa sih? Kang Amir. Eh, Kang Amir. Agak bunga. Nah. Oh, warnanya agak sedikit. Apa kau lagi keren? Kang Ujang nih. Iya, TikTokannya di HP. Cek Idar. Iya. Iya. Apa norok mini euy. Udah pulang, udah pulang. Ini dipukulin ya. Dipukulin suaranya. Tadi aja. Kayaknya Ya, kan kaliannya. Udah udah aja kan. Belum dikasih. Naon kitu? Eh naon sih? Eh naon? Udah naon dah, Cok. Kenapa teriak-teriak kayak benci? Ya, utsa. Utse bilang utse lagi. Itu sama si Oleh itu. Si Oleh. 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 Disebutnya Oleh. Oleh, oleh. Bulu lah kabeuleum. Oleh. Oleh lagi sama siapa, Leh? Ah, Bu Christine. Oh, panggilnya Bu Christine. Teteh, harusnya teteh. Ayo ibu mah nangis sekolah. Harusnya pasnya ibu. Teteh. Karena sudah tampak seperti ibu-ibu. Bahaya tuh ya Ujang. Ibu Christine. 1, 2. Tuh kan, sudah kita kan sering heula wae. Emang udah serius juga nih. Nah, kita tahan baturna karena ini kamu teh kemarin pergi. Dari awal, dari awal, dari awal. Siap. Regita, ulang deh. Nggak usah, harus kamu. Capek aku capek megangnya. Unduh, cet, unduh. Unduh. Ya. Nah, di pasian Arto, segepok. Ya. Iya, udah mulai. Kemana? Ayo dong, ya. Enggak atau abah? Macet. Terus macet. Jadi ke balik sakantan anda macet. Macet ge sekalian abi ge balik macet. Hati-hati, Cila. Iya. Hati-hatinya. Video usaha. Macet. Video usaha manehanana. Manehanana video usaha. Nepangkeun Abah Adur. Abah Adur teh ieu mohon. Ayeuna mah digentol sanes Abah Adur, Abah Kodir, kolot di radio. Kolot di radio deuleu. Orang di TV gitu nya. Kalau di radio orang di TV. Ya, apa teh? Pajar. Atur. Assalamualaikum Meta Garuda, tepang deui sareng sim kuring opat datang di Boom Dangdut meledak dong. Di Boom Dangdut meletus dong. Apa tuh? Tes. Boom Dangdut meletus dong. Tes. Meletus balon hijau dong, dor. Rendam apa naon eta? Kopi. Itu eta di nu keresek dieu naon? Iya, iya, iya makanan favorit sih. Tinggal bubur hanjeli. Oh, bubur. Hanjeli datang dan pergi. Oh, nu apa laguna? Lain atau lain, lain. Hanjeli. Ini takoyaki. Laguna. Takoyaki ki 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 ki. Maksa, maksa, maksa. Maksakeun. Takoyaki. Ah, Sandy ngeureuyeuh raos. Ngeureuyeuh raos. Emang enak. Ayo. Aku mau pulang. Bener aku mau. Itu pintunya udah kebuka. Itu pintunya. Begini aku mau pulang karena takut sama ibu gendut.